Batur salembur. Baraya sadesa. Famili sakompe. Kumpul. Euy. Sae nya Gusti abdi suara henteu. Oh, mana beuh teh sae. Anas PD aing duh. Heeh. Naon sia tepuguh Akib tuh sebabna sia begitu gateunggeul. Bakat tingku sono. Sono kawadi. Unjukan kaududungan kitu. Sae mangga aa. Nyanggakeun sema pangabaktos ka unjuk Aa Gusti. Iya, diterima, diterima. Aya naon ieu teh Aa Gusti? Calukan batur-batur kumpul gitu. Ayeuna? Heeh. Mangga punten ka pangkaran. Sok sok sok. Hei batur-batur. Baraya sadaya. Ya anjing. Samaruk tarik meureun. Heeh. Baruga tarik sakitu gaduh. Kararumpul. Hei. Lain meni bangbang di pengker meni resep tetangtungan kieu ih meni imut. Cih, anjing. Bita-bita. Ih, tong nebihan neneng atuh ih hayang daket neneng mah. Neneng mah tiris anjing. Neneng neneng ieu teh. Hayang ditangkep neneng itu. Jangan marah-marah atuh aa neneng teh setia ka aa. Amit amit. Aing mah normal sia teh. Neneng teh sayang teh sama aa. Aing mah henteu anjing. Nanti juga akan sayang sama neneng. Amit amit ih. Ih, amit amit. Karunya meuni kesangan kieu. Eh sia. Cubuk cabak aing. Kumaha mun aing kakeunaan virus corona sia? Jangan dong, virus cinta aja sama neneng. Amit amit ih. Geus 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 geus. Sakali deui. Yo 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 yo. Ngahaturkeun sema pangabaktos yo. Diterima, diterima. Aya naon, aya naon, gerawak sabalaka, gerawak sabalaka ka abdi. Yo, apa kabar teman-teman? Bahagialah selalu yo. Saha ngaranna Kang? Imah di mana? Imah nyingharep ka mana? Naha imahna kontrakan atawa lain? Lamun kontrakan sabaraha cicilanana? Naha caina di luar atawa di jero? Ganeng anjing. Sia teh riweuh sia teh batu. Meni kepo kana urusan pribadi batur. Bae rek kontrak ge kumaha ge. Rek kontrak ge kumaha aing sia. Rek maha dibayar ku aing. Tenang aa lah dibagi dua kontrakan jeung neneng. Yo, jangan marah-marah, aku mah hanya bertanya, bertanya kepada anak, aku mah hanya mengembangkan bakat, bakatku butuh karena hirup pinuh pisan kamahalan. Waduh aneng sia teh. Kawas nu kasetanan sia. Kasurupan mun tak kitu keberenana. Kamu jangan mengganggu AA aku. Aduh, ngambek. AA aku lagi banyak kapusing. Lagi galau. Diam kamu. Nya nya geus anjing ah. Ih ama marah-marah ka Neneng. Jadi ieu boga babaturan. Neneng mah nyaah ka aa teh nyaah nya. Amit-amit. Yo geus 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 geus. Geus. Bekem ke jatuh mah. Ngomong sekali dibejek ku aing. Yo, marah banget. Jangan marah-marah. Geus ya, siap yo, siap. Santuy lu. Aha. Jangan marah-marah. Diuk diuk diuk. Diuk. Yo siap yo, siap. Siap, gerak. Siap, gerak. Hei. Ngahaturkeun semua pangabaktos Gusti. Eta si ngomong nepi ka Daya daya boga babaturan. Tarima ditarima. Aya naon ieu teh? Aduh. Ampun. Kumaha pegat eta. Yo, jangan marah-marah. Jangan marah-marah kamu. Geus eta meuni. Diuk diuk diuk. Siap yo. Ya. Naon anjing si teh? Naon ditodongkeun ku Naon ai sia? Aku ku sia. Aku. Aku naon? Saha nu markosa ucing aing? Ucing aing nepi ka reuneuh. Hamil. Ku sia nya? Nyaho. Aduh, aku merkosa ucing. Tidak. Yo, konflik rumah tangga yo. Kita ke mana karep wae sia? Panggih ge kakara jeung maneh ucing nyaho teu mana nyaho ucing di mana sia teh? Henteu, henteu. Aduh, ai sugan teh maneh. Aing sedih, ucing aing teu ngeblek bapa ayeuna. Keur mah yatim katur diperkosa astagfirullahaladzim. Oh, nu nanggung jawab ucing mah. Luar biasa kasedih aing. Pasti sedih mah tuh. Heueuh atuh sugan we atuh ucing maneh. Aya dina panangtuyungan Allah. Amin. Aduh. Pang-pangna aing rek hajat rongkah. Hajat rongkah naonna. Heuh kumaha sia we. Hajat gotong royong. Pokona saha-saha nu merkosa ucing aing kapanggih. Wadih aing. Kumaha sora bedilna kumaha eta teh? Naon? Sora bedilna kumaha? Sora bedilna? Heeh. Ah, sora bedil laun. Ah, Aisyah mah kasilep ku sora-sorangan sora bedil teh. Ari hohoak tarik. Aing mah pahlawan, aing mah tamtama. Kudu siap dina segala widang. Jiwa perang mah. Keamanan. Jiwa perang keur sumanget ongko. Pokona ngagangu kadunungan ka ucing aing, ka anak aing, ka bapak aing. Kumaha tah? Wadih, aing. Sora bedilna kumaha sora bedilna? Wadih aing lain wadih sembarangan, wadih cipacing. Pelorna ge lonca, menambah stamina. Kudu sada wae. Nya gelo sia mah. Disadan teu teh. Atuh sok we di bedil ame menambah stamina resep neneng mah anjing. Gelo sia teh ah. Heeh. Disadan teu bedilna jis eta teh. Yo. Geuning ieu teh rumah tangga rek dibedil ku stamina yo. Mudah-mudahan, mudah-mudahan panjang yo. Naon sia sia teh mun jauh-jauh. Ganeng sia. Kabeh ganeng. Wadih ku aing ganeng mah anjing. Ngamun galak sia teh atuh panggih kakara ganeng. Nyampe maneh sia ganeng. Sia ganeng mah. Punten. Sieun gulungan we nya. Diuk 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 diuk. Lan. Diuk. Sae. Jiwa tentara abdi lagi memuncak. Jiwa tantara. Lagi semangat, jangan digeruh-geruh. Jangan sampai menodai ketamtamaan aku. Aku stamina tinggi gara-gara minum pil KB. Naon sia mah teu puguh bawa ngomong sia teh. Geus geus geus. Siap Gusti. Abdi bakal jempe siap gerak. Hormati lawat ka indung bapa gerak.